Abdi beda bahasa, mohon maaf ya. Mata tadi Abdi ngobrol kunon lamun Abdi bahasa Sunda anak kasar. Ya memang turunan kasar. Bapak Abdi orang Cijulang, orang Parigi, orang Jurago, orang Ciamis Pangsisina, ayeuna mah geus jadi Kabupaten Panganaran. Ciamis baheula mah pangkidul-kidul nah. Ari ngaran urang kidul aya wae kasebutna uyahna uyah kidul, muningna muning kidul. Mata kieu abdi hapunten ari ngobrol kudu bahasa Sunda halus teu bisa euceuk abdi mah. Ari ngomong nu abdi bisa pisan bahasa Sunda na kasar teuing meureun bubar manu ngaji urang lengok kakak mereuceuk euceuk aya ngadenge jelema ngomong kieu-kieu teuing padahal mah teu aya niat takabur paralun ceuk. Hati abdi lamun dibuka insyaallah selembut sutra. Sami jeung ibu da ieu mah ngomong kumaha-kumaha ge dasarna mah deugeuhnya da urang mah kedah silih emutah silih geuingkeun silih bejaan silih wasiatan dina jalan hak jeung bener pedah diudahkeun ku Allah dina Al-Qur'an wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Manusia mukmin jeung mukmin, dulur jeung dulur, tatangga jeung tatangga, batur sakampung, batur sakadusunan, balad sa RW, batar sakelurahan, nepi ka sakacamatan, sakota, nepi ka beda bangsa, beda negara. Ngaran muslim jeung muslim adalah dulur anu kudu silih pepelingan, silih geuingkeun, silih papatahan, sareundeup, saigel, sabobot, sapihanean, sapapait, samamanis, sabagja, sacilaka. Berat mari kita sama pikul, ringan mari kita sama jingjing. Itulah tugas kita semua di antara hidup bermasyarakat, berbangsa, bernegara, dan itu langsung diajarkan oleh Allah melalui lisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan nyeritakan Sumpah Pemuda wungkul ge mau amahi 2 jam atuh. Isuk atau geus minggu engke muludan wungkul eta nyeritakeun lahir Nabi, hijrah Nabi jeung wafat Nabi. Ke minggu payun samen barudak imtihan madrasah deui. Ai di bareng-bareng kieu mah Sumpah Pemuda muludan imtihan. Ieu teh ngaranna untung keur penyelenggara, keur panitia, rugi jang balik mah ieu sabenerna. Jadi untung keur bapak rugi jeung abdi mah ngeunahe teu ngeunaheon ngaranna teh. Atuh kahaya abdi mah dipisah-pisah kan pemuda mah pemuda we wungkul. Ameh segan ayeuna meunang sapipiti, engke muludan deui sapipiti, engke muludan deui sapipiti. Ari kieu mah pan anger bisi aya 14 rupa oge nang. Agustusan muludan ayo sakalian syukuran nu kawin kamari sangan ketua DKM budak natas dihitan can ngariung ayeuna sakalian. Geus puguh kaliwat Oktober na geus November ayeuna peringatan Sumpah Pemuda sagala diayakeun atuh mayarna ka abdi anger sakitu-kitu ke. Makana cek abdi ieu teh rugi jang mubalik mah ieu teh. Untung jang panitia ieu. Lamun ngaji di borong-borong ge. Apa kolerasinya bangkitnya sampai aya Sumpah Pemuda sareng lahirna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sama bu, banyak kesamaannya. Nabi lahir 40 tahun kemudian Kangjeng Nabi resmi ku Allah diwisuda di Guha Hiro, diangkat jadi nabi. Sebelum Nabi lahir, sebelum Nabi diwisuda, dilantik oleh Allah jadi Rasul Khatamul Anbiya wal Mursalin, Mekah baheula gegap gempita seperti kondisi Indonesia sebelum merdeka, sebelum pemuda mengambil peran penting, mengusung, mendukung untuk kemerdekaan dan mengisi Indonesia setelah Indonesia merdeka dengan kegiatan yang positif. Baheula mah genul ayeuna mah botol, baheula mah carecet ayeuna mah sapu tangan. Naon sih bedana? Baheula mah surat kabar, ayeuna mah koran. Lamun aya pegawai negeri eureun ngaranna teh baheula mah bekas lurah, bekas camat, bekas polsek, bekas bupati, bekas gubernur.
meni asa hina disebut bekas ayeuna mah ganti ngaranna mantan. Meni asa legeg ari mantan, padahal mantan teh cek abdi mah leuwih rusak daripada bekas. Ari mantan teh singkatan tina manusia bubututan. Lamun lain manusia bubututan, mantan teh singkatan tina manusia restan. Atuh sarua keneh jeung bekas eta ieu pake. Perguruan tinggi ge baheula mah IKIP. Ari ayeuna UPI, UPI, Universitas Patilasan IKIP. Anger keneh eta. UPI teh Universitas Patilasan IKIP. Lah sih beda. Makanya ibu bapak ulah katipu dengan penggantian nama-nama. Seueur nama-nama anu menjebak. Geuning ari ku Allah dipasihan hidayah mah ibu. Teu sakara-kara. Jelema kafir nepi ka sujud hareupeun Nabi asup Islam, padahal Sayyidina Umar teh lebet Islam lagi jeung budakna nu pemuda teh heula keneh anakna. Sayyidina Umar teh gaduh budak pemuda ngaranna Abdullah bin Umar. Abdullah anak lalakina Umar bin Khattab. Ngan kulantaran Abdullah teh loba aya ratusna ku Nabi dipanggilna tara Abdullah bin Umar tapi Ibnu Umar. Hartina anak lalakina Sayyidina Umar namanya Abdullah. Ibnu Umar masuk Islam sebelum bapaknya Umar bin Khattab masuk Islam. Cicing ulah kasindiran. Keun salah mah ciri jelema. Leres. Da manusia moal ge disebut jelema ari teu boga salah. Salah mah ciri jelema. Asal beunang di papatahan, daek mikir, sadar tentang adanya kematian. Sabab jelema gagah perkasa datang dijemput nyawa ku Ajroil mah paeh di mana wae oge. Maka sing sadar hirup di dunia teh jangan sombong, jangan angkuh, jangan mentang-mentang kerjag-jag, mentang-mentang sehat siga jair jaluna. Isu ku Allah dicabut cagerna ngaringkuk setruk sok si ajaran boro-boro kitu nyeri huntu we hiji masing awak pinuh ku tato dikucir ge kehead anger nyeri huntu masih teh marurung. Boro-boro hayang dahar kawin kawe panggelis nang ngora begitu selesai akad nikah nyeri huntu. Kira-kira dianggo moal istrina, dianggo moal kira-kira bade dianggo pangantenan moal nyeri huntu cacakan. Punten sana akang-akang. Saya hanya mengingatkan saja. Betul apa betul? Kan ieu majinan hadirna kolot budak lalaki awewe pemuda. Jelemana majemuk jadi kudu kabagian kabeh matak ngajina teu make judul borongan geus naon we. Bu, hari kajelema ulah sok nempok casing. Bisa jadi orang pakai sorban, pakai baju reuneuh kawas abdi padahal bangsa rek maling asup ka masjid eksa anu nyuriga. Jelema asup ka masjid pakai sarung, pakai baju koko, pokok pakai gamis, komo pakai kopiah urutan abdi mah padahal keur ngabidi kotak amal lumayan kotak amalna loba bari 50 ribuan dibanyu digarong dirampong. Casing mah bisa dipakai akal-akalan tah nu penting mah teh kata kabeh ningali pemuda gondrong teu aneh pek di dieu pemuda kabeh masih ngekemat bujur ge buukna moal dicarek ku abdi. Ari kitu mah lain hideung rek bodas, rek abu-abu, rek pirang sok warna-warni ge hitung-hitung di kebon kemang. Bener kan? Bener Bu. Sok lamun ibu ningali ka kebun kembang warnana hideung ngungkur resep henteu? Resep henteu? Kembang warnana koneng ngungkur resep henteu? Atawa kembang hejo aku da jeung dulu pangongsi yang beda atuh kahongkol kaditu malikna teu poe kaditu. Wah teu leutik kitu angat sih kana kebon.
Tapi lamun kemang beureum bodas ungu coklat segala aya warna-warni di dia alhamdulillah aya nu coklat yang di ku aing dianggap kobon kemang di dia alhamdulillah. Mudah-mudahan kita ada di tengah-tengah di taman bunga, amin. Kita teringat ada sebuah pepatah bu, catat pepatahnya, ingat dia, apabila kita bersatu dengan para ulama, laksana kita hidup di taman bunga, walaupun tidak memetiknya harumnya bau jual. Apabila kita bersatu dengan para pencuri, laksana kita mendekati tukang besi, walaupun tidak kena api, debunya pun akan menjadi daki. Ya benar, bebarengan jeung bangsat minimal bila dicuriga. Penting tadi tes ngarona mencit hayam sugan hayam manehana menang maling hayamna bonang ke polisi laporkan ke hansip. Nu maling hayamna dibawa ke kantor polisi, ditanya, diinterogasi. Jeung saha si ngarona disebutan gitu, si Usu, si Dedi, si Oman, si Cecep, si Ujang, si Epul dibawa kabeh. Si Epul dipanggil ke Kapolsek, ditanya, "Pul, bener teu maneh peuting ngarona jeung si ieu?" Leres pak, ngadahar naon peuting-peuting ngaliwat untuk peuting ngaliwat. Leres pak, daging hayam pak. Apal teu maneh Epul eta hayamna ti mana? Duh kapan tuh abdi mah mung terang teh terus kantun asak dahar teu harus abdi mah seueul hayam mah dahar ai kitu kumaha apa? Ieu hayamna menang maling tinu Haji Rohman ini. Tapi Epul milu ngadahar. Ya milu pak, sabaraha bukur duh kada sasebok. Si Epul jangan marah. Jadi lamun dipanggil ku polisi ikut diinterogasi wajar. Naon sababna? Resiko babarengan jeung pemaling kitu. Tidak ada tempat yang paling indah kecuali di taman bunga. Mata abdi mah insyaallah Kang bisi aya di dieu pemuda rek nipu abdi nyebut ke dia obat asup angin atau nafsu makan cadu aing kudu katipu. Semua jenis psikotropika naon we jenisna narkoba aing nyaho moal katipu aing cadu nepi ka rageran sorban gitu. Edanya homa kudu pak kiai kudu apal jenis narkoba teh naon. Da teu mustahil ke aya budak goblok pemuda ditipu malaman lebaran balik ti Jakarta sasalaman ka ajengan da mangkang sae akang mah seger wae ka ajen nuhun ka sae ujang teh sok di mana sok di Jakarta apa di Betawi mah uih lagi geus 6 tahun sakali. Tapi akang mah seger wae nya mong komo lamun ngalut ieu mah abdi gaduh lanong Kang nafsu makan ieu teu nyaho narkoba. Dasar ajengan belegu der ditarima diinum hareupeunana 15 menit kalapak tuluy nepi ka teu sunat isuk-isuk nakol kohol menerang kula. Masya Allah ya Karim nepi ka aya kejadian kitu nu nipuna keterlaluan ajenganana awam pinter sote kana ngaji mata aing mah moal katipu nu kitu mah cadu aing geus oke. Kunaon cari cing biasa abdi ngomongna kieu ayeuna tos jam 12 kirang sajam 5 menitnya. Jadi saya cerita hidayah bu, bahwa kiai hebat, bahwa kiai super, manusia mah bener teh kumaha petunjuk ti Allah Taala. Ngan abdi boga pengalaman geus ngurus ratusan jelema borokokok disebut lagi men season. Terang teh men season. Manusia sesa. Alhamdulillah hari ku Allah dibageurkeun mah becalager ngan ukur bayi kumaha tato abdi ulah kumaha ngalana belum beak sama daging-dagingna kabeh minggeus teu mata kahalangan ieu salat teh sing bener sih abdi gawe ceuk ku jelema nu kieu teh istighfar teh eleh bener abdi lamun manehna ku abdi dihudangkeun ti peuting diajak bangun malam sina muhasabah maca laku lampah nu katukang abdi mau ukur ku bahasa ngalalowang wungkul diingatkan dengan kematian diingatkan dengan alam barzah alam kubur kumaha resiko ngaran hirup manusia kalangsu alias salah ngalajur nafsu mumar amarah begitu baca astagfirullahaladzim ya Allah hampura abdi ampunkan saya
abdi mah istighfar biasa-biasa maranehang geus ngaguk-guk ceurik lamun istighfar teh lain bohong kang anu pika jibreg baseuh jeung baju kokok-kokokna. Istighfar itu dinikmati. Ternyata Allah mah henteu hesen ngarobah manusia tina teu sae jadi sae, ngarobah manusia tina biadab kana beradab, ngarobah manusia tina toleh kana soleh, merubah manusia tina kurang ajar jadi alus ajarna, merubah manusia tidak sholat menjadi ahli sujud dan ahli sholat, merubah jiwa dan perasaan hati manusia nu tadina kurang ajar ka indung bapana ayeuna jadi anak penyantun anu pandai menghormati menghargai kedua ibu bapaknya. Hanya Allah yang tahu. Urang mau ukur tugas mere petunjuk unggul termasuk pengajian ayeuna ya abdi. Teraskeun urang. Naon tugas urang ayeuna saparantos lahir Nabi kemudian Nabi nage parantos wafat dugi ka ayeuna, termasuk ada apa urusan kita dengan kebangkitan pemuda. Tugas urang ayeuna hiji salametkeun diri tina azab Allah neraka. Hidup ini adalah modal, hidup adalah anugerah, hidup teh adalah modal dan kesempatan untuk memperbaiki diri. Di akhirat tidak ada X, terang ibu X mantan urut, teu aya X pelacur, teu aya X pembunuh, teu aya X pengedar, teu aya X pemakai, teu aya X Kristen, teu aya X kafir, teu aya X PKI, tidak ada X. Asal di akhir hidup orang maut namawa iman sareng Islam dijamin bakal janten ahli surga. Alhamdulillah. Sedangkan Allah inung bapak anu teu hayang boga anak soleh, pasti setiap orang tua punya cita-cita dina hati kecil na inung bapak hayang boga anak teh nu soleh, nu bageur, nu pinter, bener, jujur, mujur. Sanajan urang indung bapakna teu pati alus ge laku lampahna, kajeun indungna jarang sholat, bapakna sering kaliwat sholat, kajeun ibuna sering obral aurat, bapakna ge sering hanyut di meja perjudian. Begitu boga anak macadu tah moal aya indung bapa nu ngadoakeun anakna sing jadi bangsat kelas kakap, sagelo-gelo na jelema, sagoblok-goblok na jelema, pasti dina hati kecilna punya keinginan hoyong gaduh putra anu soleh. Sabab anak soleh tabungan, indungna maot, bapakna maot bari mawa dosa teu taubat heula, tapi anakna soleh berkat dididik ngaji di madrasah di masjid di kiai ngadoakeun ka indung bapakna. Keterangan nyebatkeun wa'lam yurfa'ul azabu anil amwati bidu'ail ahya. Lamun bapak maut ibu maut bergelimang dosa, manusia wafat tapi bawa dosa, sholat kaliwat puasa jarang ngaji komo naon wae digabres tara berhitung naon-naon, korban hawa nafsu dijajah hirupna ku sebelasan setan. Untungna boga anak anu soleh, tiap mulih maghrib isya duhur asar anakna selalu berdoa, ya Allah dipikati peureum-peureum ngucur cipanon anakna, salametkeun indung abdi rumaos ngaheurinan patuangan pun biang salapan sasih lamina. Abdi kantos 2 tahun nyadap Cipinareup pun biang 2 tahun lamina. Dina waktos pun biang bade ngalahirkeun abdi, pun biang tarohanana nyawa siap maut siap hirup, ngaheujeun seep tanaga getih keluar darah sanes saeutik, brut-brut uratna pegat biung nyambung deui dugi ka ayeuna. Abdi diparaban ku anjeunna, dibiayaan ku anjeunna, hirup diurus ku anjeunna, ditatap diusap siang wengi, pun bapa banting tulang usaha sakapeung nu bener sakapeung nu salah
demi abdi nu jadi anakna. Ayeuna pun biang parantos pupus, pun biang parantos maut, bapak parantos wafat, abdi terang kana laku pun biang pun bapak sanes jalma tukang ibadah. Abdi teu uninga kumaha nasib anjeunna di alam kubur, budak ngahelas hatena bari ngagorowok. Ya Allah, salametkeun inung bapak abdi di alam barzakh, muliakeun inung abdi di alam kuburna. Leres pun biang pun bapak seueur kalelepetanana, seueur awona tos jadi sabibir hiji, tapi abdi anakna moal lahir mun teu aya anjeunna, muliakeun hapunten kalepatan anjeunna. Pika asih pika nyaah inung bapak abdi, ya Allah salametkeun tina siksa kuburna. Pika nyaah anjeunna sapertos anjeunna kacida nyaahna ka abdi ti waktos alit ngocor langgeng ganjaranana. Saur Nabi, aya ribuan ahli kubur di alam barzakh disiksa ku Allah nepi ka diangkat siksana, timimiti dikurangan siksana nepi ka bebas salamet dihentikeun adab siksa kuburna berkah doana gaduh anak anu soleh. Alhamdulillah hoyong gaduh anak soleh. Sina ngaji kiai ajengan ulah monoton, belajar ngawurkeun ilmu ka budak. Ulah ieu lembur RW 10 kakakna leuwih ti 230 kakak aya. Monya ngaji mingguan ngan opatan 5an 17 18 20 istighfar sia kamarana we sia sudah moal pae sadar sia hirup di dunia teh. Paeh ge keur ngaji mah keur sujud keur ibadah husnul khatimah alus panuntungan. Alhamdulillah 50 tahun hirup bergelimang dosa tanpa pandang bulu maksiatna, renten riba digiabres dahareun halal haram asup, tapi eta jalma salat pas keur nyebutkeun subhanallah subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, datang malaikat Ajrail dicabut nyawakna alus milik maut keur sujud. Saur Allah, wahai malaikat, ya umat kami memang sekitu puluh tahun bergelimang dosa, tapi maut keur nyebut ngaran kami Allah, bibirna basah keur nyebut asma kami ridho jeung ngahampura najan dosana gede. Sabab urusan ngahampura urusan kami Allah, surga nu kami neraka nu kami. Malaikat tong disentuh ku api neraka, amankan ieu jelema asupkeun kana surga. Komo didorong ku anak anu soleh. Alhamdulillahirabbil mawi abdi ngajak bilhusus ka para pemuda, ka bapak-bapak, ibu-ibu, warga lemur ieu sanes abdi nyangke awon paralu sanes nyangka remung ngaji sanes dawuh nu ngabejaan ngan beda ame we bener da pirasat abdi jalan. Abdi teh hayang ka dieu ge hese pan asup teh imah teh sedap we. Cek abdi nu kosong lagi iwungkul ka ditu imah deui mah kitu geus aya pasti nu bogaan si dinten teh. Ieu pasti jelema berduit nu gablegna ieu. Tuh batur banyak ge leutik aya nu ngontrak kana. Ustadna kiaina punten deui nyalahkeun ustadna kurang kreatif. Mata punten ka kiai deui ngaburakeun cai ka langit. Ti luar didorong jelema sing daek ibadah. Dina pangajian didorong jelema sina daek sujud daek berjamaah keun urut nahu sing urut bayawak ke jenteuing da Allah moal hitung mimiten hitung matungtungna ngan kiai ge guru ngaji ge kudu berhitung. Masjid sing alus sing areunah dangukeun ieu paling tidak lamun henteu ku AC angin gelebug mah kipas angin sing aya. Naon sababna? Salah satu unsur nu matak betah jelema cicing di masjid teh, masjid suasana kudu sejuk. Sok lamun di luar keur panas hareudan sup ka masjid nyecep tiis lap komo karpetna seungit bari hipu betah jelema sate bager-bagerna jelema asup ka masjid nyelecep tiis bari keur panas poe nikmat teu cara ka masjid asup haroda samakna nu bodas wungkul urut di nu modar pedah sieun dibawa ka imah parkir ka masjid. WC na pinuh kulukut caina kurang lancar aya angin teh ka ameu
tujuh rupa bau nu teu diharapkeun ka masjid. Rek mana daya tarikna tuh? Kaca masjid pepes tambah mucur. Hatopna gos gorowong eueuh nu ngomehkeun. Listrikna ngan 2 watt setengah melepet kadolo bulu irung-irung acan. Der teh dibere nu adzan aki-aki. Nu sorana geus pahili jeung sapi jaluna geus 70 tahun. Cadu mun rek aya daya tarik ka jelema ngagenyot hayang ngajak berjamaah moal. Aku jeung ngajauhkeun jelema ti masjid eta. Oh kajaran. Masjid kotor, belok, jendela coplok, kipas deng-deng eueuh anginan, ngelekeb, ngeres, pinuh ku tai cak-cak saban juru. Aya beduges dobol momol ngomean mung berkorban. Der muadzin teh nu sok adana aki-aki nu geus rempo teh. Allahu akbar Allahu akbar. Kira-kira eta jelema aya nyeredet hayang ka masjid teu? Hoyong ka masjid ngadenge adzan kitu moal. Dasar aki-aki kolot ku karep hayya ala sholah beak napas ditungguan di tengah-tengah. Hayya ala sholah